Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Sampurasun, sampurasun, sampurasun. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku Qobul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita kasarad ka alam jin, ayeuna bagian anu ka 5 walasnanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya ti palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewu nuhun laksa ketika bingahan arehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subrek kantun subrek heula. Ngarah langkung pogot sareng langkung sumangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng kasarad ka alam jin bagian anu ka 15 na. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah zalan. Tumpak dong dung tes. Harita lamsijan miang ninggalkeun sakola TK. Di palebah sakolaan TK jalana kabeneran lempeng mapai sisi basisir anu sapapanjangna loba pamayang keur ngaromean parahu. Panasna sinar sang surya karasa beuki ngajeletet ngaduruk kana punduk mawa bayeungyang kana awak. Sanggeus aya kana 15 menitanana akhirna lamsijan nepi oge ka hiji sakolaan SMP anu bangunanana teu pati alus teuing, malah bisa disebutkeun geus butut jiga teu kaurus. Reg cekit lamsijan ngaradag heula ngerem motorna dina handapeun tangkal katapang anu ngarang Kadak bari sakalian ngiuhan. Keur kitu saurang murid lalaki katempo lumpat nuju ke arah dirina. Sanggeus nepi ka hareupeun lamsijan bari haheho eta si budak murid lalaki teh tuluy nyarita. Kang, tolong Kang. Enggar tulungan uing Kang. Tulung Kang. Aya naon Jang? Aya naon? Jiga nu sieun kitu geuning, aya naon? Aya di sakolahan gitu? Hah? Di sakolahan? Aya nu ngamuk kasurupan Kang. Tuh, anu ngamuk kasurupan.
tembal si murid napas ngahegak lantaran capek. Kasurupan. Astagfirullahalazim. Aya wae wayah kieu. Kumaha nulunganana atuh nu kasurupannya. Ceuk Lamsijan bingung. Sabab manehna oge teu bisa kana jampe ka bulan-bulan acan. Kari-kari ayeuna aya jalma budak leutik minta tulung pikeun nulungan jalma nu kasurupan. Tapi satuluyna manehna inget kana batu mustika hezo pamere ti Nyi Patimah teh. Nu matak nu mawi hulu botak katinggang awi. Saharita nah hatena timbul niat erek dipake nulungan budak anu kasurupan. Hayu atuh Jang, cuang ka ditu. Nya sesuganan we diparangkeun bisa cager hayu. Akhirna bral Lamsijan nyaluyuan nuturkeun budak lalaki murid SMP. Nalika geus nepi ka sampak teh, nalika Lamsijan nepi ka jero kelas, saurang guru lalaki keur dirarajeng ku 4 urang guru alatan ngamuk ka sarumahan. Matana bolotot beureum, ngomongna ngacapruk ka mana daek. Sedangkeun anu sawarehna mah narempokeun bari babacaan sabisa-bisa. Nalika Lamsijan geus aya di dinya, eta guru anu kasurupan teh ngagerem. Mana gaing benta kopi pahit jeung rokok siong gajang gaing hayang ngudud. Mana aya nu meulin teu Ngadengi kitu Lamsijan kalah nyengir bari terus ngadegetan ka sagigireun guru anu kasurupan teh. Padahal anu sakumna aya di dinya mah kabeh oge jadi merhatikeun Lamsijan lantaran ujug-ujug aya nu jiga bentang film hadir di tengah-tengah maranehna. Komo ibu-ibu guru mah ngadon pasesedak hayang padeukeut sakitu kerariweuh oge. Kalayan barinahan piseurieun Lamsijan nembalan. Hapunten Mbah, puguh kopina teh teu acan ngadamel ieu teh, jaba tebih ka warungna Mbah. Kurang ngajar. Na saha ilaing ulah camblak bisi dikaregep ku ngaing saha. Sadaya-daya hapunten Mbah, sanes abdi campelak tapi da salaresna kitu. Gentosan we atunya ku cai herang wios teu Bah. Walah weweleg zia dijege ku ngaing ya. Sanggeus ngomong kitu no atuh ari korejaan. Sapada harita eta guru anu kasurupan teh ngorejat tuluy ngarontok. Lamsijan rek dicekek tapi jungka cekekanana teu kungsi nepi sabab kaburu mental manten kaasup anu ngarajenganana kabeh ting jarungkal. Satuluyna Lamsijan ngepretkeun cai meunang ngeuman batu mustika hejo. Sret kulapes. Dadak sakala eta guru nu kasurupan teh langsung ngulapes leuleus ngajoprak dina tehel. Menang sawatara waktu mah kayaan di jero kelas sakolan SMP teh ngadadak sepi jempling. Guru-guru anu tadi ngararajeng kiwari ngalihkeun perhatianana ka Lamsijan. Kabeh ngarasa kaheranan sabab jalma anyar pinanggih ujug-ujug asup laju ngubaran jalma nu kasurupan. Sedangkeun guru lalaki anu kasurupanana masih ngagoler kapiuhan tempes-empes. Salah seorang guru lalaki gancang marentahkeun sangkan ngurus si bapa nu tadi kasurupan. Sementara manehna nanya ka Lamsijan bari nganuhunkeun. Duh, hatur nuhun pisan Jang kana bantosanana. Keke
Ari Ujang teh saha jeung ti mana ieu teh nu salaresna Jang? Sami-sami Pak. Ari maksad mah abdi teh bade ka sakolan ieu. Mung tadi teh waktos nuju ngiuhan aya murang kalih ngawartosan ieu di dieu cenah anu kasurupan. Tadi mah nyariosna teh murang kalih sakola anu kasurupan teh. Tapi teteh lah geuning guruna Pak. Oh, bade ka dieu. Bade nepangan saha kitu Jang ka sakolan ieu? Abi teh bade ka Patohir ari kapreogianna mah. Pedah ieu oge terang ti Bumia, ibu guru TK ti Batu Karas. Oh, Ibu Mia anu hideung manis teh panginten nya Jang. Aya ku kaleresan kapan ari Patohir teh itu tuh anu kasurupanan Jang tuh, nu kasurupan teh ya. Nepangkeun Jang, ngaran Bapak Sarwo Edi Jang. Oh, muhun atuh abdi lamsijan Pak. Sok aya wae atunya Pak. Kawitna kunaon kitu eta teh Pak, dugi kasurupan sagarupa. Ari mimitina mah lieur cenah Jang. Tapi lila kalilaan ujug-ujug Pak kejejeng jeba gogorowokan tepuguh bari ngamu. Keke punten ieu mah Jang. Ari ka Patohir teh bade aya kapreogian naon manawi Jang? Abdi teh bade nawiskeun buku kurikulum manawian di sakolan ieu mariogikeun Pak. Pedasakan tenan tadi teh abdi tos ngalebetan di sakolan Ibu Mia di sakolan TK. Oh gitu. Ari sugan Bapak mah aya perlu nu sejen. Tapi jigana hampura Jang. Sabab di dieu mah muridna oge samenel, saeutik. Da nya kitu, sakolana oge geus butut, kurang diperhatikeun ku pamarentahna. Coba aya rencana rek pindah isuk mah ieu teh kumaha tuh? Nya teu sawios-wios atuh Pak. Da ieu mah mung sakadar nawisan wungkul. Atuh ari kitu mah abdi bade teras uhi dewe panginten. Bade milari deui kanu sanes. Keheula Jang keheula. Kapancan panggih jeung Patohirna oge keheula. Wios Pak. Datos terang ieu ti Bapak. Ongkoh kapreogianna oge mung eta wungkul. Mangga tuh Pak, abdi bade teras pamit we ieu teh. Nyamun atuh Jang, sok. Hampuranya geus ngarerepot. Pungkas Pasarwo Edi bari sasalaman. Nu satuluyna lamsijan terus indit deui. Bari ari hatena mah teu ngarti kana kajadian anu teu disangka-sangka nu kaalaman ku dirina tadi. Anu basa nalika Patohir erek nyekek ujug-ujug ngajungkel teuing saha nu ngadorongna. Poe Rebo harita pikeun lamsijan kacida guligahna. Sok sanajan di sakolan SMP teu meunang orderan. Sabab napesakna geus metet ku duit ladang buku ti sakolahan TK Bumia. Sapanjang jalan balik pikiranna teu waleh ngitung pibatieun. Alhamdulillah jigana ieu aing bisa mesakan bati 400.000 ya tinu ayeuna wungkul. Ya mudah-mudahan we poe Senen aya bukuna. Jadi lamun geus beres mah aing bisa balik heula ka imah rek mikeun duit ka indung aing keur ngomean suhunan imah sakalian rek nepungan Mang Barna. Nalika beak pengkolan anu nektek nanjak Pasir Gadung reg cekit lamsijan eureun heula di hiji warung sangu deukeut sakolahan Sanawiyah Cimerak. Ngahaja manehna eureun di dinya sote. Maksudna rek ngadon dahar heula. Lantaran beuteungna geus karasa lapar, cacing geus demo tina pejitna. Tapi karek oge mahena asup di palebah sakolahan kadenge aya nu ngageroan kana ngaranna.
Ijan, Jan, Ijan. Barang dilieu anak gebeg teh. Lamsijan jadi ngagebeg. Sabab anu ngagerewan teh tetela Buratna anu karek keluar pisan tina jero mobilna. Sakedapan mah Lamsijan jadi gugup samar pola. Sabab manehna boga rasa rumasa jalir tina janji. Nalika dirina teu tulus ngajemput Buratna teh. Bakal barabe jika nama ieu teh. Kumaha alesanana aing ka Buratnanya? Cek Lamsijan ngagerendeng. Sedengkeun Buratna tuluy muru nyampeurkeun bari semu baeud. Tapi untungna najan baeud oge katampona mah tetep pantes jeung geulis katingalina. Ih, ari Ijan ka mana wae? Ibu mah ngarep-ngarep meni kuat ka cangkeul beuheung. Ibu mani bingung neangan, da teu apal alamat kontrakanana. Ka mana wae, Jan? Kitu ceuk Buratna meni semu ngaruh. Ari nempok kitu mah Lamsijan jadi ngarasa karunya jeung ngarasa gede dosa. Nu mata karita keneh oge manehna langsung sasadu. Aduh, hapunten Bu. Nu mawi abdi teh ngadadak aya kaprayogian ka Ciamis. Janten teu kapujeng ngawartosan heula ka ibu. Cek Lamsijan kapaksa ngabohong. Oh, paingan atuh. Ari ayeuna Ijan karek datang. Muhun Bu, laras. Lamsijan ngawalon deui sakeunana bari rada ngabohong. Sanajan nya karek datang tapi datangna lain ti Ciamis, tapi tas di Batu Karas. Ari ibu ayeuna uih di mana? Atanapi bade teras ka mana Bu? Sambung Lamsijan. Sedengkeun Buratna laju ka jero warung asup. Bari nuyun Lamsijan. Yuk Jan bari dahar ngobrolna supaya jongjon ayo. Sanggeus kitu mah duanana gukek dariuk pareup-pareup dina meja makan. Jan, ek dahar jeung naon? Tanya Buratna waktu saurang palayan datang nanya ke naon anu rek dipesen. Telangkung ibu we abdi mah ngiringan Bu. Nu satuluyna Buratna mesen sabaraha menu dahareun anu pangeunahna di warung makan eta. Maklum ari manehna mah jalma beunghar, jadi naon rupa oge tinggal ngomong bungkul. Sabari nungguan pesenanan datang, Buratna cumarita. Jan, ieu ibu teh bari tas balanja ieu teh. Jang bawaeun isukan poe Minggu ka Cijulang. Dumeh nu jadi alo aya nu rek ngalamar cenah Jan. Barang ngadengi omongan kitu, tangtuna we pikeun Lamsijan jadi pak seblak hatena. Sabab geus moal salah. Maksudna pasti Neng Eis lantaran jelas kapan Buratna teh bibina. Hatena jadi ngarakacak da sing dikuat-kuatkeun oge. Ari hate leutikna mah maehna ngarasa teu ridho mun Neng Eis dilamar ku batur. Tapi kilang kitu Lamsijan sadar diri yen dirina mah moal aya hartina naon. Komo dihareupeun padaud kolotna Neng Eis mah. Bari narik napas semu berat, Lamsijan api-api nanyakeun. Saha kitu alo ibu teh sareng urang mana pamanggatna Bu? Ari alo ibu mah ngaranna Eis Fatimah. Ari lalakina anu rek ngalamar urang Bandung ngaranna teh Deni, anakna pangusaha anu berat beunghar Jan. Luk Lamsijan jadi ngeluk tungkul. Sakotret raut paromanana ngagambarkeun kasedih nu taya hinggana. Jajantungna eundeur saeundeur ombak di lautan Madasari. Atuh sapada harita Buratna jadi kaheranan waktu nenjo parobahan nu aya dina diri Lamsijan. Kunaon Jan? Jiga nu sedih kitu geuning. Aya naon? Henteu Bu.
ieu kaleresan nuju emut kapun biang. Pedah mangkukna teh nuju rada teu raraos salira cenah Bu. Tembalam sijan ngilungan kana perasaanana bari rada gugup. Samantara Buratna tumanya deui. Nah ari Bapak Ijan ka mana kitu? Pun Bapak mah tos pupus Bu. Nalika abdi masih umur 10 tahunan. Pami nu bade dijodohkeun punten Bu ya nyambung deui nya. Pami nu bade dijodohkeun nana ka kumaha teh nya? Ngomong naon atuh Ijan teh? Punten Bu jadi pabaliut. Nya sok jeung bener ngomongan bener kumaha? Kieu Bu. Pami nu bade dijodohkeunna keresaheun eta napi henteu Bu eta alo ibu teh. Cek Lamsijan ngabalegodkeun deui obrolanana. Ah, luka teuing atuh Jan. Da papanggih oge acan anu sabenerna mah. Rek diamprokeun we meureun ku kolotna. Tapi da kumaha deui atuh, daek teu daek. Kudu nurut ari geus kitu mah. Ongko asa moal bisa nolak seisna oge, da bapana sakitu ketatna. Oh, nyawa tos wae atunya ka istrina Bu. Komo mentos gaduheun ka Bogoma. Pasti meureun raheut tah hate duanana Bu. Cek Lamsijan api-api padahal kitu soteh yang nyaho anu sabenerna. Nya kitu teh aja. Tapi dalah di kumaha deui sing dina nyana oge bogaeun kabogoh si eusna. Tapi keke ngomong-ngomong geus meunang can alamat percetakan buku teh Jan. Nya maksudna ari geus puguh mah alamat percetakan supaya orang bisa belanja ka ditu Bu, belanja buku ka ditu Jan. Cek Bu Eis akur mahena oge mengkolkeun arah omongan. Numawi teu acan Bu. Kapan abdina oge teu acan ka Bujeng nambe uih pisan ti Ciamis. Tembalam Sijan bangunan eueuh sumanget. Ongkoh kajabat teh eta tekadna geus buleud rek ninggalkeun Kecamatan Cimerak. Demi Neng Eis sangkan bisa ngahiji jeung lalaki pilihan bapana. Sababna pamikiranana lamun dirina tetep aya di Cimerak geus tangtu bakal jadi cucuk rurungkang keur kulawargana Padaud. Teu karasa dahar ari dibarengan ku ngobrol mah. Hari tarengse we daharna. Nu satuluyna sanggeus rengse dahar, Lamsijan amitan ka Buratna. Hapunten ieu teh Bu. Kumargi abdi bade teras ngabujeng kanu sanes. Janten abdi saja pamitan we panginten Bu. Ih, rek ka mana? Padahal manyal sewe atuh heula Jan. Kayak ku ibu dibere duit mah. Tenang we atuh sing teu dagang oge Jan. Hatur nuhun Bu kana kasayanana. Mung hapunten we abdi teu acan tiasa nampi saeyeuna mah Bu. Cek Lamsijan anu memang pikeun dirina mah tara gampang narima kitu bae pamere ti batur tanpa kajasaan. Nya teu nanaon atuh Jan. Tapi keun ari sakalian dahareun mah ibu nu mayaran keun. Walan Buratna semu kuciwa. Anu satuluyna Lamsijan miheulaan kaluar teh eta rumah makan. Ngahaja rada rusuh sabab bisi Buratna menta dianteur engkena dina poe Minggu punten. Sabab bisi Buratna menta dianteur engke dina poe Minggu ka imahna Neng Eis. Wah, bisa-bisa bahaya. Para wargi sadayana balik ti rumah makan. Lamsijan laju nyemprung dina motorna ngahaja nyekot jalan ke arah Sindang Sari. Tapi di palebah bengkel motorna dileokeun, dipengkolkeun kabeh kenca nuju ka jalan leutik anu ngompas ka imah kontrakanana di tukangeun Kacamatan Cimerak. Sanajan menang duit loba tapi hanjakal
teu bisa ngubaran perasaan hatena anu campur aduk. Makana datang-datang oge manehna langsung we ngagoler ngabebengkang dina luhur talupuh di tengah imah. Matana nyawang kana bilik lalangit. Hatena nyobaan ngaleungitkeun rasa supaya bisa mepohokeun naon rupa nu kaalaman jeung neng euis salila ieu. Sabot keur anteng-anteng nangkarak bengkang luhureun talupuh, seor ngadadak angin ti palebah lapang poli nyeor manit tarik. Tekung silila brak ceblung riang panto hareup kontrakan ngadadak muka ngejeblag bari jeung nutup deui ku sorangan sakaligus. Sedengkeun imah kontrakan nepi ka ngarieg tarik. Batu tatapakarna oge ting derak-dek jiga erek rubuh. Korejat harita Lamsijan ngorejat kaget. Nu matak manehna langsung culang cileung nenjoan hordeng lawang kamar anu ngelebet katiup angin gede. Lamsijan ngagerendeng, "Beuh ambe, nah aya naon? Si Patimah jiga nu ambek kieu tara-taraning datangna meuni riweuh kieu." Sabot keur kitu selangseng nyambuangna minyak kasturi dumadakan nyelengseng minuhan seeusi rohangan. Lamsijan ngagero ngaran Patimah 3 kali bari ngusap batu mustika hejo. Patimah. Selang sabaraha detik, wus celeng. Teu jauh ti Lamsijan, kiwari geus ngajirim makhluk geulis ti alam jin. Nyi Patimah, geulis? Cek Lamsijan bari gentak ngadeuketan Nyi Patimah. Tapi hanjakal. Nyi Patimah kalah ngabalieur jiga keur ambek. Kunaon atuh Nyi? Tos alim papandak atawa jeung Akang? Tanya Lamsijan pinuh ku perasaan. Akang mah kitu tuh ka abdi teh meuni kitu-kitu teuing. Ari kaneng euis teh saha Kang? Pasti kabogoh Akangnya Kang. Kitu cek Nyi Patimah. Ngomongna netelakeun yen manehna keur timburu jero. Atuh Lamsijan ngabetem, da memang bener sangka Nyi Patimah bener pisan dirina moal bisa ngabohong, da itu mah komo makhluk gaib anu weruh sadurung winara. Kunaon kalah ngabetem teu ngawaler Kang? Sambung Nyi Patimah bari nahan piceurikeun. Kumaha tuh Akang ngawalerna Nyi? Jujur salah, henteu jujur komo tambah salah Akang teh. Hapunten Nyi. Dasar Akang mah kitu. Abdi hewa ka Akang teh. Nyantos atuh. Abdi rek ini dewe ayeuna mah. Cek Nyi Patimah bari terus las ngiles deui ti hareupeun Lamsijan. Kajadianana serba cepet ngajadikeun Lamsijan jiga jalma nu linglung. Linglung teu puguh arah, teu puguh pipikiran. Akhirna Lamsijan ukur bisa rumahuh mikiran nasib poe harita. Waktu teu karasa nyerelekna, bakating ku betah insan rumingkang di alam pawenangan. Gancangna carita poe Minggu anu ditunggu-tunggu ku Padaud. Akhirna cunduk oge kana waktuna. Kaasup datangna rombongan tamu kulawarga Paheru ti kota Bandung. Di ruangan imah anu megah tur mewah anu geus disiapkeun. Lumangsung acara panarimaan pikeun nyugumakeun tamu agung. Didinya Paheru ngebrehkeun maksudna. Salianti silaturahmi teh ari intina mah rek ngamprokeun nu jadi anak lalakina kaneng euis.
diuk sagigireun paheru tibeh katuhu saurang awewe kira-kira umur 40 tahunan anu jadi pamajikanana. Sedangkeun ti belebah kencaeunana katempo diuk saurang pamuda gendut kulitna bodas matana semu sipit buukna pondok irungna mancung papakeana gandang ginding. Eta lalaki katampuna gagah najan awakna semu gendut sabab dedeganana jangkung nganahan jakal matana jelalatan wae kaneng euis si Mojang bentang ti Cijulang. Sorot mata karanjangna nyapu kana sakujur potongan badan neng euis anu neuhneur. Malah saking kunurus tunjungna eta lalaki bibirna nepi ka sabaraha kali dibaseuhan ku letahna ngelel-ngelel wae. Tangtuna kajadian eta ngajadikeun neng euis ngarasa teu ngareunah cicing. Damun kongang mah asa hayang ngagaplok ku gagang sapu satarikna bakat ku cua-cuana nampo pamolah eta lalaki. Tapi nalika neng euis mikir kitu, nah atuh ari ujug-ujug olo waktos nah kabujang seep wadia balat ATE official keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.